Bibarakati umil Quran al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Musuh urang tea ieu adalah setan. Setan ieu adalah musuh urang, innahu aduwwum mubin. Setan teh adalah kazabun, tukang ngabohong. Eta setan. Lamun dagang karungna ngabohong be, berarti eta naon eta? Kapamajikan ngabohong be, berarti eta ibu-ibu boga salakina setan. Kajabun. Masya Allah. Mantakan disebut dulur setan atawa babaturan setan, hiji dukun. Karena eta teh nyana meunang informasina ti setan anu dijejelan 100 kebohongan ku setan teh. Judi informasi teg beta ieu setan. Kadua suaro, suaro teh tukang nyiir pujangga, termasuk penyanyi-penyanyi. Atuh nyana ngomongkeun beuh bari ceurik jasa tentang patah hati. Waduh. Atuh padahal mah nyana teu patah hati teh naon padahal teh. Ngabohong nyana teh sahingga kasirep luar biasa jelema. Nyana nyanyi henteu akur jeung pagawean nyana. Tah itu ngaranna kajabun setan. Ih, masya Allah. Wara luar biasa. Beuh. Atuh pan urang teh ngageter lamun ngadengekeun tentang kiamat. Serem luar biasa. Pan dinyanyikan kuki pudoli mah ajret-ajretan eta tentang kiamat ya tuh. Ayo, masya Allah, ta ieu tukang nyanyi teh ya ngabohong be kajabun batur setan. Pujangga hanya ngolah kata be teu akur sebenarnya. Hanya diolah kata tak bekuari haji pengen diceramah sobaral saudara teakur kejeng pagawean atau batur setan sarua. Kiai Haji Supendi AF Al Mukarrom, masya Allah, lain Al Arif bila Al Arif setan. Kazabun, tukang ngabohong itu adalah setan. Tinggal ukur be kurang lamun aya petani teureun-eureun ngabohong be petani setan berarti. Duh, pedagang geus gabara rohong be atuh pedagang setan. Lamun pejabat ngabara rohong atuh pejabat setan. Kuari mah datang ka kiai-kiai ngabara rohong. Iya atuh kiai setan. Atuh pengikut na Haji Pendi, Haji Pendi lah emang setan. Ketumna setan. Ya Allah ya Rabbi, masya Allah. Ta iya lengetkin innahu aduwwum. Setan adalah musuh anu paling nyata. Geus didesain cilaka ku Gusti Allah. Dipastikan di neraka pasti.
Eueuh hiji kitab suci anu ngajelaskeun tentang setan bakal dicicingkeun di sorga. Kuari dituturkeun ku Haji Pendi. Dipake kacinta. Beuh, Masya Allah, pohara luar biasa. Atau berarti sarua jeung cinta ka neraka berarti. Na'udzubillah. Tinggal ngaragap awak urang, ulah-ulah sia awak nu jadi setan. Tuh. Beuh, Masya Allah. Pohara eta Kiai Haji Supendi Aepan barang dilantik jadi kodi teh. Beuh, anu ngucapkeun selamat na ge pohara luar biasa. Senang Haji Pendi lain senang-senang di padahal makang jeung geus ngomongkeun al-qudatu salah satu. Bahwa hakim teh ieu aya tilu bagian. Wahidun fil jannah nu hiji ka sorga, wasnani finar nu dua ka neraka. Endek milih nu hiji apa nu dua Haji Pendi? Wahidun fil jannah nu hiji ka sorga, wasnani finar nu dua ka neraka. Masya Allah, nu mana nu ka sorga? Wa in ta'ammal laji fil jannati hakim nu bakal cicing di sorga, parajulun arofal haqqo, seorang kiai anu nyana nyaho kana tatanan hukum. Ye lamun zina teh kos kieu kuduna ye teh ye hukumanana. Lamun nu parawan kuduru kos kieu, lamun nu rangda teh kudu kieu. Ye, lamun aya nu maling kudu ye dipotong diteuk-teuk. Lamun aya nu ngabunuh atuh kudu dibunuh deui. Teuk benyaho kana tata cara jeung hukum-hukum. Kemudian terjadilah aya kasus anu sangat luar biasa. Padahal mah diiming-imingi eta tia hakim tah deuk dibere kado, deuk dibere duit, deuk disogok, tetep teu bergeming faqada bihi nyana jongjon be keputusan sesuai kejeng aturan Allah Subhanahu wa taala. Tah eta kakarak hakim nu eta bakal ucang-ucang di sorga. Ih kulata tuh, Masya Allah. Coba kurang dele hakim Haji Supendi AF. Wa amal akhar, wa amal akhoron, parojulun Kiai Haji Supendi AF. Aropal hakko, nyananya ho, karena hak mana itu ya hukum-hukum tanya ho, lantaran tileletik cicing di pondok, cicing di pondok tileletik, orang di lembur pondok lain mas santai. Tuh, Masya Allah. Terus lantaran anu datang ke Haji Pendi eta teh anu salah tia mere duit nabwade beuh dibere amplop diajak dahar segala di restoran. Masya Allah. Aturan mah salah si eta teh diponis ku Hakim Haji Pendi bener padahal salah lantaran ja duitna gede gede pajaro pil hukmi nyana akhirna teu akur dalam keputusan hukum wayahna Kim Pendi pahua pidar ngerebek di neraka bakal. Ya Allah. Iya masalah setan sih ade. Bangga tatari nama beu aya SH. Orenganan lain sarjana hukum Haji Pendi mah. SH teh ya kecap SH. Nyana mah dicocol lahirna. Komo nu parah nama ye nu katilu rojulun kodolidas ala juhulin. Atuh teu nyaho kana hukum ngaji ge henteu. Ngan cicing doang di lembur pondok, di pondok orang lain ngaji di lembur pondok tama. Atau odob. Nyaho teu odob.
Masya Allah, pohara luar biasa. Ngan dikemas doang jalantaran nyanati iya anu di sekitar nak be pohara dipiral-piral pun selfie doang dipiral-piral pun bahwa ini kiai kita kiai hebat ini padahal mah tuh bisa nanaon nyanati beuh Masya Allah tuh dia hebat-hebat be ku para rekan-rekan nanate terus be jadi viral ku hari padahal bodoh akhirnya kan diangkat jadi hakim tekbe tuh Masya Allah atau etamah wayahna pahwa pinar ngerebak debe di neraka Masya Allah na'ujubillah iya ucapan-ucapan junjunan alam Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuh sing hade Masya Allah paling sapoe ayah apa nyana mah hayang kajen ka neraka ge sapoe. Sedengkeun sapoe teh sarua kejeng 1000 taun. Masya Allah, ukuran 1000 taun jang di dunia. Ukuran dunia ke heula ku ari mah. Iya tuh geus pasti di neraka na batal. Ya Allah, ya Rabbi Gusti. Tuh, cara sahabat Kangjeng eta teh sauban teh. Masya Allah ngahadam ka Kangjeng Rasul. Kula nu tukang mawakeun cai wudu na geus. Kula nu tukang mawakeun kabutuhan Kangjeng. Saking kurido Kangjeng ningali kaula teh pan ditanya, coba mane hayang naon sauban geura ngomong ka kula. Sauban teh tuan, kula mah eueuh nu dipikahayang, hiji doang, hayang ngabaturan tuan di sorga. Toh. Pan teu kira-kira eta panenta. Masya Allah kula mah geus teu hayang nanaon hayang murafaqataka fil jannah hayang ngabaturan tuan deh di sorga kajeun tukang mawakeun cai ge cak Kangjeng teh coba atuh menta ulah nu eta atuh nu lain be ih kula mah eueuh nu kahayang eueuh nu dipake kahayang eta be ngabaturan tuan di sorga Masya Allah coba lah mana jependi mah Gusti pohara kan luar biasa ngahadam ngomong nama begitu ditanya hayang naon hayang berkat Gusti atuh tah ku almagula guru urang hopa hayang berkat mah tah dibikeunan teh be wayah nangke nya engke dia tuh di alam akhirat ulah ngagegero tuh lamun asli mah kaula teh hayang hiji be ngabaturan tuan di sorga eueuh nu dipikah hayang hiji be eta cara sahabat Kangjeng. Masya Allah, ari ieu mah pan ngomong doang ngahadam. Orengan ngagarong. Wajar sekali-kali. Ayeuna pan ca Kangjeng teh atuh ari hayang kos kitu mah geus teu nanaon ngan bantuan nya kaula geus manehna loba sujud. Tah, artinya pan lamun loba sujud teh berarti loba salat berarti. Geus jelema nu tukang salat bakal babarengan jeung junjunan alam Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan deui urang dibere hidayah terus-terusan daek salat. Tu ieu murafaqataka fil jannah kos kitu. Gusti nu agung Masya Allah istimewa luar biasa. Tah kuari malantaran Kiai Haji Supendi mah gampang disogok nyana mah laju dipecat ku gubernur Kiai Haji Agus Salim bener Gus diangkat kuari tia Kiai Haji Fudoli waduh terpaksa naon nu kudu dipersiapkeun wayatakidu dirotan lita dibi siapkeun Ki Podoli ieu tia cambuk pecut jang naon tah pan eta tia Haji Pendi dagang karungna tia pan nyana sok curang sok dioplos tewak Haji Pendi teh be lamun perlu dipecut cambuk cambuk teu apa masalah gelut heula geraya teu beres hebe Masya Allah tuh
naon di nu kudu disiapkeun wayat tahidu sidnan li adai hakin. Siapkeun di penjara pan eta Haji Pendi kanyaoan horenganan beuh nyokot karung di pabrik saton ku naon aya na 2 ton di mana bayar rima sebagian eta mah berarti Spanyol separo nyolong. Akhirnya kan diseret Haji Pendi teh kami jauh-jauh ke Jawa geus wayahna ieu tiah asupkeun bus ka penjara. Teh eta penjara tiah kajang nyapkeun jelema-jelema nu kanyahoan salah. Tuh. Waduh, eta mah aki-aki teu boga kaisin jasa. Ya Allah, teu meunang aya rangda maen suitan bae. Tuh, jelas kan? Masya Allah, selalu selfie dong. Itu tewak, tewak, sebet, seret bawa ke meja hijau. Eta tah si nante yang persiapan wayat tahiju sidan litakzirin walitakzirin kajang. Ieu tia nakzir Haji Pendi abe jerak ulah teu meunang aya rangda disuitan teu meunang aya rangda selfie dong tewak asupkeun ka penjara aman ku ari nagara eueuh Haji Pendian di penjara senang lawan senang teu beres. Duh masya Allah indah nagara lamun kos kieu. Tuh ieu pan ieu keur hirup di nagara Banten bayangan. Waduh. Masya Allah. Tuh. Baheula mantakan Sayyidina Umar dibere gelar Al-Farruq. Lain patrak-patrak. Begitu wafat sang junjungan diganti khalifah pertama ialah Sayyid Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Pohara luar biasa sang sahabat pada saat eta padahal malamun ngomongkeun cinta ka Kangjeng Rasul atau cinta limpatrak-patra tapi ketika terus khalifah diganti ku Sayyidina Abu Bakar apakah sahabat ya cara ricing be mararongkol be sia kunaon mararongkol be cinta aing mah ka Kangjeng Rasul. Itu sih lain dulu perang lain yang mengingat baik ka Kanjeng Rasul belum sama lain cinta ngaganggu perjalanan dakwatul islamiyah sang baginda kos gitu. Mundurkah para sahabat ketika sang baginda eta teh wafat? Itu semangat juang terus luar biasa dikibarkan ketika khalifah Sayyidina Abu Bakar maka Islam menembus Eropa, Islam menembus Persia. Masya Allah datang ke Afrika luar biasa. Ialah pejuang-pejuang sang sahabat tersurut ketika sang baginda tewapa. Luar biasa. Ia mah lamun ayah sahabat merongkol benjangete. Kunaon sih? Aing mah cinta ka Kanjeng Rasul. Aing pengen diajak ka Kang Husain Abu Bakar henteu. Depak habak kos kitu. Moal. Tipikal sang sahabat ashabi kadocu. Diayik kadaitung, ih kadaitung. Jadi tedidele saha tokoh natnya tedidele tia perjuangan sesuai tidak dengan perjuangan sang baginda etabe tedidele. Oh Sayyidina Abu Bakar melanjutkan perjuangan sang baginda itulah baginda Rasul. Tuh bener masya Allah iya majelema masya Allah. Tegbih, diajak berjuang tegbih, berlindung di atas cinta bah, itu salah salah ngomong ke lalelus aku nang siapa barang uah al-magpulah yang mengustah yang nanamun ke masjid itu ngajihin itu bolon juri kamu pas gitu ji atulamun cinta maka al-magpulah delebahlah perjuangan al-magpulah pohara luar biasa membangun majelis taklim, membangun masjid, membangun pondok pesantren terus menggerakkan seluruh pergerakan-pergerakan ta
etalah perjuangan ulah dihapuskan dengan atas nama cinta, itu pengecut luar biasa. Hei, JPD. Jelas. Masya Allah, gerakan anu sangat luar biasa. Masya Allah, wafat Sayyidina Abu Bakar, dilanjut ku Sayyidina Umar, lebih pohara luar biasa, bergelar Al-Farru. Tak iya tiak, lebih pohara, iya penjara disiapkan, cambuk disiapkan, ku Sayyidina Umar, radiyallahu anhu, mantakan, tah, wayat tahidu, dirotan li ta'dib, wayat tahidu, sidnan li adaihak, wali ta'zirin, etatea, kama ittakhadzahuma Umar radhiyallahu anhu, seperti apa yang dilakukan dulu oleh khalifah kedua Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Masyaallah, teu pernah tedeng aling-aling nya mah. Ayo be, demi memperjuangkan tegakna agama Allah Subhanahu wa taala. Ieu Sayyidina Umar pahit-pahit amis-amis ditelan deh ku Sayyidina Umar. Duh, Masya Allah, pohara luar biasa. Berarti kan ieu kuari makin ramai, jelema rapingin lame, jelema kasus makin loba. Sebab eta teh tukang nipu karung horeng lain Haji Pendi be anak buahna ge loba. Duh, orang nu jadi jablai lalakina lain Haji Pendi doang. Loba pengikut Haji Pendi. Kuluhum. Mantakan siapkan kantor peradilanan nu gede nu lega Kipudoli. Sebab ieu teh kan kasus loba jelema anu kasus ieu kasus itu. Mantakan wa yustahabu kaunu majlisihi majlisihi fasihan, eta teh ya supaya kantor kehakimanana luas, li alayata adza eta teh bidoiki bidoiki alhadirin, supaya jelema anu kasus tia kemudian anu halaladirna didinya ulah ngarasa kasakuah sempitan, ulah ngerasa pengap jeung sajabana, jieun nu luas kantor peradilan di bawah pemkomandan Hakim Agung Kiai Haji Fudoli. Masya Allah, ieu majlis mahkamahna disudahkeun kudu luas. Dei barizan supaya liak ripahu mayaro kudu negrak, campuran mah barizan teh kudu negrak kadeuleu kusasaha, ulah ongkoh kantor peradilan ongkoh nyumput ditukangan kebon kirai itu salah, kudu nu negrak sehingga liak ripahu mayaro jelema nu neuleuh teh itu kantor peradilan. Jadi teu sulit datang ka dinya kasus di berbagai pelosok mana bae, endeuk ieu menyelesaikan masalah teh gampang ditujuna kantor peradilan. Abeh ngeunaheun luar biasa. Tuh deui kantorna tia kudu make ieu tia bangunan kudu make arsitektur anu hebat. Kok bisa gitu? Supaya sanajan keur usim panas tapi teu karasa panas, aya sirkulasi udara anu masuk. Tuh mun kuari mah ieu teh ase teg, sanajan keur usim tiris henteu ngaweud-weud teg be, sebab aya ruangan pemanas. Sehingga seimbang luar biasa, Masya Allah, masunan min ada harin wabardin, terjaga tina terlalu panas atau terlalu dingin supaya stabil, hakimna stabil, nu kasus nage stabil, ulah emosi pan eta lamun memancing emosi pasti ya dipendi
tertuduh dah tuh. Pokoknya nama kasus bahwa Haji Pendi telah membawa janda yang bernama Sarkuna. Nah, kanyawan orenganan kapanggihan di jero kobon kirai. Akhirnya pan dibawa ke meja hijau. Tanya ku Ki Podolit ya. Saudara Sarkuna, iya. Kamu dibawa-bawa oleh Haji Supendi, iya. Kenapa? Ya, suka sama suka. Awasnya ada Masya Allah. Keur ngalah kapiting. Dei bangunana anu cocok baik musim hujan mausum maupun musim panas laikon bil wakti min saipin wasitain. Jadi kudu benar-benar strategis yeuh. Dei ieu tia gedungna ieu kudu benar-benar jelas gedung peradilan wal qodohu bi ayyakuna daron. Jadi jelas eta teh ulah kieu ulah kieu cak masyarakat teh area eta sih pos ronda tanaunnya pajar pos ronda barang di deuleuh orang aya tulisan gedung peradilan piraku sih pos ronda. Jadi kudu jelas tulisannya gedung peradilan tuh matakan di dia wal kodo bi ayyakuna daron. Gedungna kudu jelas gedung peradilan hartina ruangan kodi eta kudu berupa gedung ulah berupa saung ulah berupa saung. Lah caki podoli teh ieu mandek mutuskan hukum teh bari itikaf be di jero masjid waduh. Mari nyekel tas beh kolotrak beeta hakim di jero masjid pula la masjidan masjid mah ulah dijadikan tempat pemutus hukum ulah geus masjid beh jang salat jang itikaf jang ngararaji tuh sebab permasalahanana kan ingaran-ngaran kasus engkek terjadilah keributan-keributan. Engkek kan gaduh masa sih di masjid seling tonjok segala. Nah, ulah-ulah sampai seperti itu. Mantakan tetap masjid mah khusus yang ibadah. Aya kiai ngomong ke masjid mah ulah dipakai pangajian. Nyokot ti dieu atuh lain ari ngaji mah pirok aya sering tonjok keur ngaji. Tentu teuna naon masjid dipake ngaji di Masjid Haram Syekh Nawawi Tanara bagamagaan di Masjid Haram di Masjid Nabawi sampai ka ayeuna tipe heula terus be dipake pengajian-pengajian teu masalah ieu teh terus gitu asal pengajiannya jelas ulah ngaji teh bari bobogohan kosaji pendek atuh ulah eta mah masjid. Tuh lamun raja-raja baheula, raja-raja baheula. Lamun orang macaan Ibnul Batutoh seorang ulama anu terus nyeneta keliling dunia. Ke kapanggih jeung anu. Tah ieu nyana sempet sababaraha raja Nusantara anu didatangan ku Ibnul Batutoh. Eta caricing di raja anu henteu boga istana, teu boga keraton. Imahna geus sederhana tapi raja di masjid betah masyarakat lamun aya masalah teh ka masjid didinya mengadu ka raja. Baheula aya nu geus kitu tah ieulah di Nusantara baheula teh aya kerajaan-kerajaan nu henteu ngabogaan keraton. Hanya geus bae raja na cara ricing di masjid. Masya Allah istimewa luar biasa ieu masjid. Jadi dipake terus berarti baheula ieu masjid ya pake pergerakan ibadah ke Allah Subhanahu wa taala ieu ulah dipake peradilan mantak di dieu la masjidan. Kumaha lamun kieu Podoli nyana teh biasa ngantor di gedung peradilan.
ngan asal jam 11:30 be nyana siap-siap ke masjid berjamaah. Geus make jubah, make tasbih. Berangkat nyana ke masjid. Ai praktia tinggal 5 menit deui haji menta teh kipodol geus aya di masjid. Kasus Haji Pendi. Digebugan Haji Pendi teh. Kunaon ieu matak digebugan teh be oreng maling motor. Tuh. Cak Haji Pendi teh saya mah bukan maling, saya mah pinjam. Cak Haji Rusdi teh nu boga motor atuh minjem mah ngomong ka aing teh ngomong, ieu mah mayan ngeng bae di bawah. Berarti kan jelas maling teh. Ye, Cak Haji Pendi teh tah dordar ribut. Akhirna Cak Haji Rusdi eta Haji Pendi teh maling. Cak Haji Pendi aing mah nginjem. Tek bawa ka kahakiman. Oh, begitu datang ke peradilan teh kipudolinya sudah di masjid. Aduh. Geus ayeuna kan kamar masjid teh eta teh. Teu nanaon lamun kabeneran kos kitu mah walawi tapakot qodiyah au qodaya waqta huduri fil masjid di shalah au ghairiha eta mah palabaksa dipasliha. Lamun kabeneran sang hakim teh keur tengah-tengah salat lantar di masjid lantaran memang dina waktuna kemudian aya kasus dah yang dibereskeun di masjid eueuh masalah. Tuh hehehe cak gigi bener Gusti itu agung masya Allah diuk beki podol itu yang mantas sholatnya nama masih itikaf kene di masjid dordar Haji Pendi tekbe nyana ti anda ngecatokin tolak sekaligus tilu kapa majikan anak ay praktek cak Haji Pendi aduh ay matengah haja etatih ngomongkeun geh bacanda lain nengah-nengah aja tuh apakah ieu jatah tilu bae apa henteu ayeuna kan dibawa ka kipodoli di masjid eueuh masalah putuskeun hukum di masjid kene cak kipodoli heh Haji Pendi deuk ngahaja deuk henteu ieu tia lamun geus kaluar dina sungut talak tuti salasatan tilu sia jatah talak jadi bae weh keur marah kapancing emosional jadi be eta teh keur mabok cak Haji Pendi ja eta teh mabokna nangahaja jadi bae ieu teh tuh masyaallah lamun mabokna meunang ngahaja hartina emang ngahaja nginum nginum naon ciu nginum bir nginum eta arak tek be minum anu pimabokeun terjadilah mabok ngacatokeun tolak ka pamajikanna tak tilu sakaligus jadi waduh cerik be nyegruk ka Haji Pendi ari geus kudu kumaha lamun hayang balik deui atuh kudu dimuhalilan heula ka geus leupas idah kakarak dimuhalilan kawin heula jeung batur saenggeusna kawin jeung matur dileupaskeun deui leuidahkeun deui kakarak meunang kawin deui jeung Haji Pendi. Oh cak kipodoli udah kalau enggak begitu kalau enggak ada yang mau ngamuhalilan enggak apa-apa saya aja waduh teu beres teh ya Allah ulah dihakan emangna pamajikan barang hakan main hakan-hakan tetep persyaratan anak tetep kudu ieu aya hubungan jadi lain saala kadar akad doang lain sih be tetep persyaratan anak kudu aya hubungan walaupun ngan ukur sakali bang ji kiai kumaha lamun lamun hubunganan teu sampai keluar sperma kajeun kajeun pokona mah asal doang asal naon ji asal nempel atuh teu bisa asal nempel dong mah kudu nu disebut jima. Ah, teberes Haji Pendi. Masya Allah. Ya, lamun ngomongkeun jima, ngomongkeun jima eta teh ya, encan waka-waka disebut jima, lamun bobogaan lalaki huluna can asup kabeh. Itu ta, atuh eta kakarak disebut jima pas kitu. Sapotong naona? Sapotong huluna doang. Encan, encan, jiwa encan.
Tuh, kieu pas model dina pembatalan puasa. Ya kan? Pembatalan puasa eta tia lamun dina nisbat lalaki pembatalan puasa teh ku jima jatiah jima. Sia dewas jatiah jima lamun nisbat awewe anu nyieun batalna lain jatiah jima na kaasupan bendana. Tuh. Benda naon bae? Geus kieu ye ngomongkeun aya kieu ye. Teu ka harti Haji Pendi mah hese ngomongkeun. Lamun ngomongkeun jatiah jima berarti ieu tabobogaan si lalaki teh ya huluna kudu geus asup kabeh mun sapotong doang encan disebut jima can batal puasa. Encan can batal puasa. Jadi lamun embung batal puasa sapotong bae. Atuh. Eta teh can wajib bali sakitu encan. Tapi nisbat ka pamajikan mah geus batal puasa. Nisbat pamajikan mah kunaon? Geus kaasupan benda sapotong. Tuh, beda matakan. Lamun lalaki mah jatiah jima na nu nyieun batal puasa. Kunaon? Tah, jatiah jima teh can waka-waka disebut jima mun encan asup etana. Huluna kabeh. Huluna teh jadi lamun sapotong huluna encan jima, mentakan can batal puasa, can wajib mandi. Tapi lamun nisbat si awewe batal puasana. Kunaon? Sebab jenama lain jatiah jima na ka asupan benda. Kumaha kiai lamun di asupan terong atuh batal saroba ya bae. Segala make terong deh. Ya Allah la masjidan masjid ulah dipake pemutus hukum artinya ulah dijadikan peradilan geus be jang salat jang ibadah jang itikaf ka Allah Subhanahu wa taala ta masjid ieu teh masyaallah luar luar biasa. Masjid ieu teh nantakan ieu masjid-masjid baraheula teh palohara. Aya deui teh be masjid baheula mah ieu teh emperna nu luas esok para ke ngaji jeung sajabana masjid baraheula dipake ngeunaheun itikafna ge kandel luar biasa pos masjid Banten Cirebon Demak masjid baraheula. Iya teh seperti itulah Gusti Nu Agung mantakan ulah aneh masjid buatan para wali-wali kadang-kadang begitu dikompas tengiblat tuh ya kan ulah aneh ya teh di masjid wali-wali iya loba nu tengiblat ngan tilok diaromongkeun be tilok jeng tilok ngaharajakeun ku yakin-yakinna set pe ari Haji Pendi mah pan tilok pangangguran ngana mah tilok set pe coba ge lamun ku urang di kompas di masjid buatan para wali henteu ngana mah kurang ngari belat kurang geus be masalah urusan wali ta mah eta aya rahasiaan kitu be geus aya rahasiaan karena ieu sababara kali masjid ieu bae deuk dilempengkeun kiblatna kiblat ku almagpura baheula masjid buatan Abbas puh baheula deuk dikiblatkeun datang ka kuari teh najasud ulah ih dangnya mantapkeun bae ulah cek bae laju urang salat teh kumaha atuh ngiblat urang tetep salat teh jeung urang mamakeun urang kecuali geus datang deui ka makom nu itu lain deui caritana. Tuh, ya Allah Gusti Nu Agung Kiai, eta keur direhab masjid atuh. Eta pan aya ngaran Banten baruan sagala. Je. Kieu nu mantak dijieun masjid kos kitu teh hiji kula endek niru masjid Banten. Abeh kula salasup bae ka nyeungeunaheun jasa sanajan loba nu ngarobrol di jero sepi. Sebab kos gowok. Sepi geus ngeunaheun teh be atawa hees na tibra di jero.
Nah, coba ge lamun di masjid-masjid anu hareubeul teh mun hayang istibra jasa teu kadegena naon. Bak mantakan eta ge deui dipake kos kitu bae. Jadi kos Banten. Mantakan deuk disebut ya Masjid Banten teh kos Banten walaupun moal percis banget. Eta anu sebut baru atupan dijeuna ka kuari. Atuh pira ku lama angges gencan kuari. Kos kitu ye teh ye. Kos Abah sepuh baheula. Ieu ditanya ieu ieu kunaon anu mantak ngaran Istiqlalia. Oh, cak Abah teh di Jakarta tuh masjid teh ngaranna Istiqlal. Di dieu Istiqlalia, anggaplah di Jakarta lalakina di dieu bikangna. Atuh, kayak abe anakan maksudna kan kitu. Tah, eta teh kan jaheunya. Tuh atuh atuh kieu ge atuh kula ge sarua bae di itung-itung di ditu Banten itu lalakina ieu bikangna. Engkena kan lamun aya lalakina jeung bikangna kan engkena aranakan ka ditu kan. Tah ieu mah jadi abeh babari teu kudu hese-hese. Teu kudu teh kunaon sih ieu teu kunaon sih. Eueuh masalah sabaraha mah peda. Handeuk niru itu jang ngeunaheun jasa lamun dipake hesna sepi jasa. Sagitu eta teh ieu. Teg be. Jadi eta mah jang abeh Haji Pendi atawa keur pasea jeung pamajikan asup ka dinya. Jadi niru-niru walaupun mual akur banget teh be laju baru atuh kakarak dijieun tes be kos kitu okos Banten Masya Allah. Tapi iya puluhan tahun yang lalu Abah sepuhna geus ngomong engke masjid Abah nu eta bakalna kos Banten Masya Allah. Pohara inkisap berarti Abah sepuh baheula. Tuh almagfur lah guru urang, ieulah target utamana ieu deuk nyieun eta. Teuk be geus diomongkeun Abah, ieu geus ngomong be. Tapi asal menyentuh be eta teh can aya izin. Asal nyentuh can aya izin. Teuk be jadi cakula teh ieu masjid eta teh kos percis jasa awewe geulis. Tapi jinak-jinak merpati. Wadaw. Ji. Apa? Ongkoh kos nu gampang. Tapi asal dicekel. Be. Ngajimpretnya luncah. Tah iya. Kan jinak-jinak merpati kos-kos gitu. Hari awawe kuari mapan jinak-jinak bebek. Asal dideketan langsung depa. Tuh beres. Ari bikang kuari mah jinak-jinak bebek. Ari baheula mah jinak-jinak merpati, gitu kan? Masya Allah gelis di deketan kos nama Suraseri, tapi tak asal di deketan ngaluncah, asal di deketan ngaluncah. Hese, Masya Allah, sababaraha kali guru urang di almagfurlah geus nyieun surat I love you kadinya. Tuh, tapi cantik be seperti itulah. Geus berarti geus diinkisapkeun baheula. Masya Allah mantakan untung jasa masa urang teh ya. Iyalah, mudah-mudahan be urang miluan ka masjid ka dinya teh ya. Ketika urang miluan asup kana inkisapna Abah sepuh baheula. Masya Allah barang di deuleu eueuh Haji Pendian. Eueuh katinggaleun nyaman teh. Gusti nu agung tuh. Marah kipodoli kaki Haji Pendi lantaran nya nama geus WC di ayeuna kumaha lamun posisi keur marah haji tete ye hakim kumaha memutuskan hukum wayukrahu ayak dia pihali godobib wayukrahu wallahu a'lam bisa.